Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka 'anittabi' millata Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Qala nabiyyuna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kersana sahibul hajat Bapak Wawan sakulawargi anu kupribados tipi hormat. Alhamdulillah, di dalam kesempatan ini kita bisa berkumpul bermuajahah dalam acara pengajian yang mudah-mudahan menjadi berkah dunia dan akhirat. Khusus anaknya Bapak Wawan, semoga menjadi anak yang Rabbi habli minas sholihin. Ulama berdoa, Allahumma ja'alna auladana min ahlil ilmi wal khair wala taj'alna wa iyyahu min ahli syarri wad dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Mudah-mudahan anaknya termasuk anak kita semua menjadi anak-anak ahli ilmu dan ahli amal. Salawat beserta salam mari kita limpahkan dan curahkan kepada Nabi kita yang tercinta, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana alhamdulillah dalam kesempatan ini kita bisa berkumpul bermuajahah dalam haflah yang insyaallah barakah, berkumpul dengan para kiai, para alimil ulama, para sesepuh-sesepuh majlis taklim, dan berkumpul dengan bapak-bapak pemerintah, bapak parurah, bapak kepala desa, dan semua aparat yang hadir. Berdoa dulu bersama-sama. Yang punya air dibuka air akuanya, biar nanti wabdagu ilaihil wasilah, cukang lantaran kanggo urang sadayana, biar nanti anak-anak kita dikasih air doa. 40 orang berdoa di tempat ini, maka salah satu kita yang ikhlas pasti akan dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga tempat ini menjadi tempat Allahumma ja'al hadal makan wa ma haulahu makanan mubarakan. Tempat ini diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Coba bersama-sama semuanya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alayka ya Nabi. Assalamu alayka ya Rasul. Assalamu alayka ya Nabi. Assalamu alayka ya Rasul. Nah, nanti bersama-sama semuanya, jangan ada yang diam tapi semuanya bersolawat kepada Rasul agar kita mendapatkan syafaat. Walaupun kita ini orang-orang yang banyak dosa, tapi dengan syafaat Rasul semoga dosa kita diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamu alayka ya Nabi. Assalamu alayka ya Rasul. Assalamu alayka ya Nabi. Assalamu alayka ya Rasul. Assalamu alayka ya Nabi. Ya Nabi. Assalamu alayka ya Rasul. Assalamu alayka ya Nabi. Assalamu alayka ya Rasul.
doa berjamaah, putra soleh solehah menjadi orang istiqomah, pupus husnul khatimah. Assalamualaikum ya Nabi, ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul, Assalamualaikum ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul. Gusti seurkeun rezeki, pinuh ilmu ku pangerti, sareng wargi tresna hiji, subur makmur zinawi. Assalamualaikum ya Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, Assalamualaikum ya Nabi, ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul. Berkah doa berjamaah, hidup nasing barakah, lamang sadaya panyawan, hasil anu dimaksa, teu aya papadana, ugi Gusti ngahampura, abdi lamokot ku dosa. Assalamualaikum ya Nabi, ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul, ya Rasul. Assalamualaikum ya Nabi, Assalamualaikum ya Rasul. Mudah-mudahan doa kita semua dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Judul pengajian ini adalah khitan. Hi kadanguh teu. Khitan adalah satu kewajib. Kenapa kita harus dihitan? Karena al-aqlu salim fil jismi salim, akal kita ini sehat, termasuk jiwa raga kita ini harus sehat. Itu orang Arab mengatakan al-aqlu salim fil jismi salim, akal kita ini sehat, termasuk jiwa raga kita ini harus sehat. Kalau laki-laki itu disebutnya disuna, lamun perempuan disebutnya teh dico. Sok barang atuh bantuan Bu abi teh serak. Lamun perempuan digu atanapi dico, dicolek benar. Siapa yang pertama ditugaskan oleh Allah akan menjadi contoh dalam Al-Quran, yaitu Nabi Ibrahim alaihi. Summa auhayna ilaika anittabi'a millata Ibrahim hanifah. Nabi Ibrahim dalam satu riwayat tafsir dikatakan bahwa Nabi Ibrahim dihitannya dalam umur 80 tahun. Ya kampung naon namina Bu? Kampung Pajagan. Cik lamun urang kampung Pajagan Iroh. Aya Cik Iroh di dia. Cik Iroh, saya Cik Iroh. Ini akibat dari apa? Orang sini kira-kira lamun umurna 80 tahun karek di ayana hitan, gampang atana piliat. Kos tunggu ngasaan weh. Sok silakan aja Pak. Tadi aja berdoa. Gampang atana piliat. Kos tunggu ngasaan weh. Kenapa harus airnya disunat? Kenapa harus airnya dibersihkan? Karena
usul fikih mengatakan mala yatimu hukmal wajib, tiap-tiap perkara yang mendorong aina kana wajib, bisa sholat, bisa beribadah karena disunat. Jadi hukumna ke umat Islam disunatan teh Perempuan kenapa harus digusar? Kenapa perempuan harus dicokel? Karena perempuan tidak dicokel itu berbahaya. Di Amerika, di luar negeri, supaya membuktikan perempuan yang tidak digusar itu membahayakan. Satu perempuan cukup kula laki 10. Di pajagan nini anu can dicokel. Siap MD Ubaidillah menerima pendaftaran cokel menyokel. Ayah wih nu nyokel lama ayah khusus hayang teh nyokel nini aing mah kuria karacunan sabab loba ustad nu karacunan astagfirullahaladzim ustad karacunan susu deh aing mana iroh kemana wae ngomong teh ieu teh akibat naon? Akibat karacunan eta teh susu nini sabab susu nini mah beramal beracun moal aya urang lamun ini urang watak ti ayeuna ku ayeuna hitan teh kudu loba nyumbang loba nyusu teh kumaha batur nyumbang ya nyusu deh. Maka dengan setiap yang dilahirkan ke dunia ini itu semuanya kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap yang dilahirkan ayeuna ke dunia ini siapapun orangnya maka yang dilahirkan semuanya suci. Sunat kadieu ningalina sate iros atuh bibirna aya ciros aya centin aya centin cenunung aya cenunung ceti aya ceimas cenani ceani maknok bos romlah RT Ocid Haji Sulam Haji Muhyiddin ayo korban bubur kabeh ya. Setiap yang dilahirkan ke dunia ini semuanya sud. Maka kata Rasul kalaulah lahir anak kita langsung diadanan telinga yang kanan diada, yang kiri dikomat, supaya non anak orang supaya jauh tina jurang jauh tina juri jadi komat kos nu wawuh wae jeung juri minimal budak teh bisa ad bapana nu ad lain nitah paraji atuh budak teh jingjet kos paraji adanan ku bapa seperti adan teh nikmat kos di Madi adan itu betul-betul dihiasi dengan suara yang nikmat sehingga yang berjamaah pun banyak diurang nu adan sahawe kadang aki-aki huntuna tinggal hiji lain harudang kalah kakarerek ngacai eta nu adan aki-aki kurang gi huntuna tinggal hiji cop ganeng iroh situ sisirian wae ingsa fas mai wes cengkar ya cengkar ayo mana riwa wae engkar teh
Anta kayak singkaring cemai mah teh adi lanceuk ceu. Sarua eling. Cemai jeung cengkar edan teh kumaha? Mata kaji ge eling. Teraskeun Pak. Urang ngajawab bapak-bapak terus. Lanjut. Kurang tarik lanjut. Cing tarik lanjut. Oh gitu atuh meni tanagaan. Salat teh kos nini hanyut. Setiap yang dilahirkan ke dunia ini semuanya suci, maka yang didengar pertama agar anak kita kuat nanti kepada pun perginya ke luar negeri menjadi ayeuna pegawai, menjadi mencari ilmu keluar negeri sana, tidak akan dijual keimanannya karena tertanam dalam otak dan pikirannya, yaitu kalimah tauhid, kalimah la ilaha Muhammadur Rasul. Lain nama loba ariran bar, ayeuna mah loba ariran bar, ngalirkeun masyarakat, diganti asyhadu alla ilaha illallah kuduna wa asyhadu anna muhammadar rasul, diganti ayeuna mah hayang ngaku jadi nabi, ngaranna di Bandung hayang ngaji nabi ngaranna Eman, manya ngaran nabi Eman. Ini akibat dari apa? Tos ayeuna jalma zaman ayeuna supaya kuat tauhidna, anak jauh dari amal, anak jauh tina adan, jauh tina tauhid, teu daek ngaji, loba jadi syiar agama, teu make ilmu, akhirna dhalalah, sesat menyesatkan, akibat jauh daripada ilmu ulama. Betul? Betul? Cing tarik betul? Matak budak teh ajarkeun tauhid, di mana diajarkeun budak urang teu bisa kurang di bumi, tidak bisa di rumah diajarkan, titipkeun ka kiai, titipkeun ka ajengan, di mana titipkeun ka ulama supaya daek ngaji. Tuturut muning. Jadi di Mekah teh ulah tuturuti ibadah teh, berbagai 4 madhab ada, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Ahmad Hanafi, Imam Ahmad bin Hanbal, semuanya 4 madhab di Mekah ada. Lamun urang rek ka Mekah tuturuti rek kumaha, ngentut muning di muning deui eueuh aya ge onta di Mekah mah. Rek kumaha urang ibadah nu bener lamun urang tuturuti. Jadi lu kumaha anu alus supiki al aslu qawiyun, yang bagus itu anu baheula. Tah di urang masuk biasa al adatu muhakkamatun. Ini sudah menjadi tradisi dikala ayeuna keur agama atanapi keur adat, di mana budak disunatan di urang masuk di rame-rame, mahkan ayeuna disunatkeun sor al Imam Al-Maribari wa yusannu, disunatkeun lamun ayeuna nyepitan murang kali babanget kudu di rame-rame, lamun istri kudu disamarkeun. Naon sababna? Bisi katingalieun ku RT der kabita, sabab RT masuk kabitaan. Matak mangpang kurang sadaya tingkatkan pengaji supaya diangkat daraj. Naon sababna ibu-ibu ayeuna teh loba nu maot barihi. Maot barihi tut. Kacaritakeun di Pajagan aya cengkar maotna bau hitut. Iya akibat naon? Akibat tina hilaf ka Allah. Oke, Bang. Hilaf ka Gusti. Akibat hitut teh. Tapi ayeuna sok tak kudaon taatan tauhidullah. Kenapa harus ditanamkan kemitul lahir anak kita adan dan qomat? Karena supaya kuat tauhidnya. Kenapa di akhir zaman ini manusia sok loba zaman nurut ka ditu, nurut ka dieu, barijeng dina hatena ge manehna ge teu apa nanaon. Ngilu partai ini, partai ieu, partai itu, partai ieu, liar. Nu akhirna nu ngingiluna ge setruk.
Makanya di Bandung di Cisarua sudah disediakan 9 April ayeuna untuk orang gila kamarnya ditambahin. Itu khusus ke anu nyalonkeun supaya anu bisa stres disiapkeun ayeuna. Anu ayeuna tempat-tempat aya rumah sakit jiwa. Kuburan ditamahan. Pan sabeut kita anu stres anu maot aja. Singkar beres rek teu heula bae maneh teu heula. Urang mah paneuri we. Kene loba hutang. So ustadna osok nganyuk ngaos wae. Kenapa harus dikuatkan tauhid kita? Karena tauhid kita ini sangat tipis. Babari kagod, mata kudu saminggu saka, ngayakeun pertemu, berjamaah, ngahanca, kudu bogahan. Ngaji kur, ngaji kitab kuning, sapina eta teh wudu salat, sedengkeun urang salat teu bisa wudu rek kumaha? Eureus henteu. Wudu teh teu babacaan teh naon. Sah saja, tapi tetap harus sempur. Betul tidak? Minimal budak urang teh ngenal wudu nu bener, minimal budak urang teh ngenal salat nu bener, sabab tidak sedikit anak kita imannya dijual terhadap agama-agama yang lain. Komo lamun partai geus mamawa ayeuna agama, partai mamawa ayeuna agama, komo dibobodo untuk menjual tina Islam kana Kristen, kana Hindu, kana Buddha, partai apapun di sini adanya, siapapun orangnya, tong didukung partai-partai anu ayeuna ngakibatkeun agama urang ruksak. Nu ngeunahna batur. Matak ibu-ibu tong mikiran nyol. Geus mikiran kumaha ngeunahna dicok. Heuh, geus kitu. Weuh teuing aing. Betul. Sok cing tarik. Tah kitu aing ngora keneh mah. Ngaki-aki betul. Ingsa. Karena iman kita ini pak kadang-kadang yazidu wa yanqusu. Siapapun orangnya, rek ustad, rek ulama, rek kiai, rek kapten, rek presiden, geus ningali duit mah angar. Sok kabobodoten. Kopiah ge dilaan, korupsi sarua. Ini akibat dari apa? Akibat campur. Wala talbisul haqqo bil batil. Janganlah kamu mencampur adukan antara hak dengan yang batal. Sehingga loba nu kabobod. Da iman mah kosle. Iman kosleho. Halus ya. Seperti ayeuna urang gadele. Contoh cengkar gede leho. Contoh cengkar teh gede le. Eta ku cengkar teh lamun ayeuna keur ayeuna ngucur disusut. Lamun batur mah kadang-kadang dilap. Kageuleum engkar teh. Bartul dileho disusut ya dilamot kumaha. Maka kata Rasul, jadidu imanakum biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka tebalkanlah tauhidmu. Anyar-anyar iman anjeun ku nyeureurkeun kalimah-kalimah tauhid. Ieu mah riweuh nu batur ngeunahna urang anu ripuhna. Tim sukses akhirnya mah sukses tim. Betul. Ini akibat dari apa? Akibat urang mah sok loba kabobodoh. Naon sababna lamun geus bercampur ayeuna duit hayat dituang ku nu ayeuna nu halin hakna, maka wilujeng beureuh beut. Loba hilap. Jeung nu sok ngadaha duit rakyat mah katingali beungeutna teh geun. Babari ngaburu. Bener.
awas ya pemerintah nu sok ngeluang duit rakyat kali itu nanti sok ngage ayeuna babari ngaburu. Kadang-kadang celina teh salesma. Jadi fluna lain flu ayeuna burung tapi flu ceuli. Ini akibat apa? Akibat loba kurang nyumbang. Kurangnya mana nyusu deui. Insya lain haus jadi mah hareuda ngaji dah tuh beda jeung di Bandung kadua mikna nyedot imah mik teh pan aya nu ngeunaheun aya nu nyedot ari abi biasa rek teu make mik siap diundang ke Jongol diundang ke Reung Kondang ada pesantren khusus aspek anti speaker saya biasa tidak pakai mik jadi lamun ayeuna diondang kudu pakai speaker siap saya tidak fanatik kudu speaker dionang ku Persi siap ku Muhammadiyah siap anu penting mah kudu narima kana naon ayeuna hukum ti Allah lamun jalma geus teu narima kana hukum ti Allah maka eta jalma jauh tina rahmat Allah. Tidak sedikit orang yang yafirruna minal ulama anaknya tidak memakai ilmu maka mengurus anak tidak memakai ilmu akhirnya banyak uang tapi tidak berkah. Betul? Jauh daripada ilmu pemimpin banyak yang dol yang mati tidak membawa iman dan harta yang dimakan sudah tidak berkah. Dulu makan yang dimakan anak biasa saja nang kukuluban tapi barokah teu loba banyak. Tapi sekarang dimakan oleh anak kita fried chicken, hamburger, black pork, Amanda teh. Ayo mana engkar ke mana wae ngomong teh teh. Batur Amanda ya Amanda teh kumaha? Iya akibat naon? Ieu teh akibat pergaulan bebas. Anaknya jadi ayeuna akibat jadi agama dijual akibat kurang tauhid kepada Allah. Maka tanamkan la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha pikir la ilaha illallah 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 اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم بحب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم قلبي يحن إلا محمد فزال من وجهه متيم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا حبيب يا حبيبي يا حبيبي كيف وفؤادي قد بدا بابي الظلام فتحنن وامه عني ما بدا كل نور من ذنا خير الأنام
حبيبي كيف وفؤادي قد بدا بابي Ngaji itu tergantung saragam ayeuna basuh kunaon ibu nggak ngaji cengkar kunaon teu ngaji saragamna basuh. Pengajian bukan melihat bajunya, bukan melihat sorbannya. Ibadah Allah tidak akan melihat wajahnya, jasadnya, pangkatnya, tapi Allah melihat kejujurannya. SBY 2 periode itu penting, harus diberubah. Kenapa? Nih ibu abdi mimiti ngaji ka dia di tahun 2000 genap lebet ka daerah ayeuna Majalengka, Masya Allah jalan teh anger garik rok, jalana loba nu legok, ti peuting masuk ti bales, kadang-kadang ninyak timun, iya kudu diomean. Sedangkan abdi diundang ke daerah Majalengka bukan di kota wae, dugikeun ka daerah-daerah terpencil, dugikeun pernah abdi parura, dugikeun ka ayeuna mobil Fortuner asup kana jurang. Itu perjuangan. Ini harus dibahas oleh pemerintah. Jangan sampai geus jadi jalan goyang inul. Aing utah datang ka dieu. Ya akibat jalan. Harus dipikirkan. Kiai harus qanaah. Saya juga qanaah waktu lempang, jalan kaki, tapi ada fasilitas, gunakan. Tapi harus dalam waktunya ibadah itu. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Jaga anak kita, jaga harta kita, itu akan menjadi fitnah. Lain hayang nyieun wungkul. Ngeunah we numpak. Geus gede diantep. Terjadi di TV, anak disunutan, penindasan sampai kupaku di ciayeuna, digetik ke ayeuna sampai keluar darahnya. Itu akibat apa? Penindasan terhadap anak. Akibatnya bukan hanya di dunia, tapi di akhirat akan didakwa. Aufu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula. Siapa yang akan nanti dipertanggungjawabkan? Yang pertama, yang ditanya bukan ibu-ibu. Nih bapak-bapak, ditanya oleh Allah, hei engkos hambura lamun aya ngaran engkos, kunaon anjeun teh boga budak diantep teu diurus, teu dibawa ka ditu, teu dibawa ka dieu, teu dititah ngaji, teu di sakola, sampai anak anjeun terlantar, ari anjeun ngeunah sorangan. Maka itu aek asup ka surga terjadi. Orang tuanya mau masuk surga, anaknya kulantaran ngadakwa, ya Allah jangan dimasukkan surga kepada orang anak ibu bapak saya karena saya tidak pernah diperhatikan. Bukan hanya kasih kepada anak, hayang motor dikasih, hayang mobil dikasih, pengen fasilitas dikasih, pengen kuliah dikuliahkan. Tapi Masya Allah hanya kasih tidak dibarengi dengan sayang. Sayang anak kita jadi profesor, jadi jenderal, tapi sayang anak kita tuh bisa wudu, tuh bisa sholat. Betul? Banyak di Dago, Bandung, profesor, jenderal, itu perguruan doktor, meninggalnya susah. Akibat apa? Akibat tuh bisa wudu, tuh bisa sholat. Maka dengan itu bukan hanya kasih, tetapi harus dibarengan dengan sayang. Insya, jadi harus seimbang dunia dan akhirat. Pak, Bu, lihat ke sini. Ibu punya anak, ibu punya tanaman, kerusum pare panen. Ngurus nama haroream, tapi lagu panen nama resep. Betul? Ibu melak pare, melak pare. Eta pare geus dipelak, tong dipupuk, tong digemuk, tong diorea, tong diberak. Kira-kira pare sae moal.
Pare moa, sare moa. Bagus nggak? Ah ini. Tapi anak kita tos dijieun, tos dikaluarkeun, ngahaja ngahejeun. Tiba barang bapak anaknya ngilu ngahe. Melaan rokok ge tibalik sabelah. Jeung rokok teh jarum coklat deh. Cap anak-anak aina lahir ke alam dunia tidak pernah diurus, tidak pernah diapa-apa, tidak disekolahkan, teu dipindah sekolah, bapak ngeunah ka ditu ka dieu, anaknya diantep, maka masya Allah anak itu minimal gubak teu diberak mah Bu, masya Allah pare oge beureum. Terjadi anak jalanan, black metal, anak jalanan, geng motor, huuk dirancung-rancung, celina di arah ranting sabelah. Itu akibat abring-abringan di sisi jalan. Maghrib ngatur ayeuna berjamaah, iya masih kena abring-abringan anak-anak zaman sekarang. Ini akibat apa? Akibat kurang berak. Contoh pare kurang berak mah burung, celi di anting, teh budak kurang berak. Ayah ibu-ibu nubukna beureum di dieu. Tah eta teh kurang berak cengkar. Bukan hanya ngomong saja, tapi prakteknya yang susah. Harus diimbangi dengan ilmu agama. Teu masantren ngaji, mau memberikan tausiah atau memberikan apapun teu ngaji, teu alus. Naon sababna bisi sesat. Betul tidak? Karena zaman sekarang ini Pak Kiai, Pak Lurah riskan dengan ayeuna aliran yang menjadi aliran yang mencampur adukan, yang akhirnya masyarakat yang menjadi korban. Betul? Betul. Makanya penting kiai jeung kiai ngahiji, ajengan jeung ajengan ngahiji, insya yuladu alal fitrah. Kembali ke pokok, yuladu alal fitrah. Anak kita ini suci sesudah umurnya 7 hari. Lihat di dalam kitab Al-Adhkar, I'anatul Talibin, di dalam Fathul Mu'in, dalam kitab Ayat Fathul Qarib, sarahnya Bajuri. Maka itu akan terjadi anak 7 hari harus diberi apa? Anak 7 hari harus dikasih nama yang baik. Nama dari apa yang baik? Al-Quran, Asmaul Husna, nama para nabi, para ros, itu yang baik. Jangan sampai anak ini dikasih nama asal-asalan. Ngaran budak siapa Bu namanya yang ketiga? Anak yang ketiga ini anaknya dingaranin anak-anak yang dari anak Al-Quran, tapi asal-asalan. Makanya kalau nggak ngerti jangan so tahu. Pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Gali tafsirnya, gali artinya, pahami dulu, jangan sepotong-sepotong. Sahapa nami teh budak anu lainna lahir ngaranna Muhammad Jahanam. Hantem we ngaduruk imah batur. Memang tidak Al-Quran tapi Jahanam. Keras kepala, tidak menerima aturan-aturan Allah. Ngaranan budak teh Abdurrah, Abdul Raj, Abdul Wa, Abdul Go, Abdul Wa, eta we dan apa Wahid, Abdul Wa, ngaranan budak dengan panggil ngaran Abdul Kho, Kholik, an panggilanna ulah Mang Kholik. Berarti Mang Kholik Mang pencipta. Artinya Kholik pencipta. Kuduna Mang Abdul. Dan jangan sekali-kali, kenapa nama itu harus baik? Karena nama itu akan menjadi nama, akan menjadi doa. Runtuyanana, silsilahna, duriyahnya harus tahu. Dalam kitab Buqiyatul Murtasyidin dikatakan Muhammadun Abdullahi Syaibatun Hasimun Manafun Kusayun Makilabi wa Murah wa Ka'bun Lu'ayun Ghalibun Fihrun Malikun wa Nadrun Kinanatun wa huwa ibnu Huzaimah. Ari kasagarupa sunah Rasul ari silsilah Rasul itu apa?
silsilah anak nenek kakek uyut yang ngawareng kakak siwur apa itu harus tahu nantinya memanggil orang itu begitu. Rasul juga begitu sama. Dan jangan sekali-kali memanggil anak dengan hinaan. Namanya Abdullah Nazrin Syah, bagus. Abdullah hambanya Allah, mudah-mudahan menjadi hamba Allah, pejabat yang menjadi pejabat anu jujur, jadi ulama akhirat, jadi ayana pengusaha, jadi pengusaha yang ada manfaatnya bagi orang lain. Jangan sampai jadi pengusaha tapi memikirkan dirinya pribadi saja. Betul, betul. Tuh namanya yang baik, Bu. Ini budak anu Majalengkanya loba nu ngababa di tawet tanah di dawan ke nu nyieun pabrik anu nyieun garmen lolobana Cina rek dengaranan we budak nu lahir nu opat mah Cina kos Cina sugan we budak teh jadi beunghar sangarana Liang Tai. Antu hantem we budak teh kokorobet. Coy sia. Tung Tung Seng, Teko Seng, Liang Hong, Liang Jin. Ngaran budak teh. Dalam satu kitab alat dikatakan ismun yu'ayyinul musamma mutlaqo alamuhu kaza'warin wa irniqa wa qaranin wa adanin wa laiki wa qasadqamin wa hailatin wa wasiki wasman ata wa kunyatan wa laqoba. Dikala kita ayeuna memanggil anak ngalakob ngalani atau memanggil panggilan harus dengan panggilan yang baik, rif'ah, yang mengangkatkan anak. Jangan memanggil anak itu wadi'ah, menghina anak, yang akhirnya namanya bagus dipanggil jelek, akhirnya anaknya jadi jelek. Muhammad Syamsuddin, artinya mataharinya agama. Dilani pedah bahasa Arab itu apa artinya? Syahanamina anpunako, artinya anpunako bebengok sapi. Awas, jangan sampai menjadi orang yang sombong. Bisa ini, bisa itu, bisa ini. Belum tentu. Wa ma utitum minal ilmi ila qalila. Sedikit-sedikit oleh Allah diberikan ilmu. Maka dengan itu terus sampai mati pun kita harus mencari ilmu. Dekati ulama, ngaji nu bener. Insya karena sekarang ini akibat pergaulan Yahudi, anak lahir bukan disusui oleh ibunya tapi disusui dengan susu sapi. Matak budak nanti korban budak nang ketiga sato aja ada cengkar kemana wae ngomong teh. Insya ibu menyusui satu kali. Dalam kitab Ukudur Jen dikatakan, dalam yang lain Fathul Izar dikatakan, Qurratul Uyun dikatakan bahwa orang menyusui satu kanyot itu sakenyotnya 10 kebaikan. Anak sekarang menyusui anak gengsi. Kenapa neng nggak mau nyusui anak? Takut ke bawah. Padahal menyusui anak itu ibadah. Sakenyot nage 10 kebaikan. 10 kali dikenyot 100 kebaikan. Eta teh dikenyot ku budak. Komo lamun ku bapakna. Ku bapak nama doba sering dosa. Ku bapak na dosa. Ay mana engkar mau jadi budak namun tadi kenyot ku bapak nama teh. Insya mantak urang ti dia kudu loba nyunat nyusu astagfirullahaladzim. Mantak nu pas mah nu hiji ku budak nu hiji ku bapana. Jadi mau berat sawareh insya wa minal laili fata'ajjad bi nafilatan lak. Ai budak soleh budak namina sae mah Masya Allah Abdullah wengi-wengi teh gugah lilir ningali bapana keur mamaungan. Bapak ya curi
Mana jurigna eta bapak cengkat jurig daya padahal jurigna teh bapana meureun gitu. Arosok gugah tengah wengi, arosok gugah tengah wengi, arosok bangun tengah malam, suka bangun tengah malam, sholat atana piki sakitu ge bisa ki mata kurang udah loba ki kieu acara kieu mana engkar ka mana we ngomong teh teh insya sok damian anu sae mudah-mudahan menjadi anak dengan nama yang baik, menjadi baik di dunia, baik di akhirat, insya Allah. Karena ridho Allah disimpan dalam ibadah. Imam Al-Ghazali dalam satu kitabnya dikatakan ridhonya Allah itu disimpan dalam ibadah, maka ibadah harus diimbangi dengan ilmu. Insya Allah ngurus budak teh ibadah, tanggung jawab dunia akhir. Insya Allah. Nabi Sulaiman kaya tetap beribadah, Nabi Isa miskin tetap beribadah. Salih wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Nabi Musa gagah tetap kurang tarik, Nabi Yusuf ganteng tetap cacing tarik, Nabi Musa gagah tetap Siti Khadijah kaya tetap beribadah. Salih Salli Sallimna iman ala mada wal ashabi man qad wa'ada ali wal ashabi man qad wa'ada. Teraskeun tong cik bapak-bapak heula sholatum minallah ayo bapak-bapak bengek gitu cik cobaan ibu-ibu ku yang di masjid ya dipingpir ku cengkar salatum minallah ngaji teh ibadah fisik, ngaji teh ibadah fisik, pikiran kudu konsentrasi. Ai keur ngaji geus tong mikiran naon-naonkeun we kumaha isuk anu nagih mah. Imang ngaji teh melong ai teh ikeun melong kosong. Keun hutang mah kumaha isuk we atuh. Ring serius ngaji, sorak kaluarkeun urang suara cinta ka Kanjeng Rasul teh nyora dina urang sholawatan. Loba zaman maca sholawat di dunia bakal menang syafaat di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Salatum minallah wa alfa salam alal Mustafa aman syarifil maqam. Salatum minallah, ayo bareng.
دعوني أناجي حبيبي ولا تقتلوني وعدني حرام ولا تقتلوني وعدني حرام صلاة المصطفى من شريف المقام يا طيبة يا طيبة يا دول عيانا استغناري والهوى ندانا والهوى ندانا والهوى ندانا يا طيبة يا طيبة يا دول يا نازقنا لي والهوى ندانا والهوى ندانا والهوى صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Maka dengan itu yang paling penting, nama itu yang harus yang baik. Jadi lamun urang teu apa nanya kan ngarti. Da urang mah beda tingkatan anak gitu. Jelema biasa disebut MUI, jelema biasa nu mana heula ulama zaman ayeuna mah. Can puguh, can aya nu bener kabeh oge. Beda jeung baheula, nu baheula mah Arafik, tuangna Afik ulama teh. Putra ulama putra kiai baheula mah teu bisa ngaji, teu ngararaji ge budak ajengan bisa ngaji. Naon sababna? Arafik ajenganana. Tuangna dijaga. Pakaianana, ibadahna waro. Budakna teu ngaji bisa. Tapi zaman sekarang tidak bisa begitu. Budakna teu ngaji, anger. Mau bisa ngaji karena ilmu bukan turunan, Pak. Iman orang aya iman taklid orang malah loba mah iman nu turut munding we terus ningkat karena iman ilmu, iman iman ilmu, terus iman hakikatul hakikat tah keur urang mah imana iman jalma bodoh jadi kudu ngarumasakeun urang jadi jalma bodoh can kasebut alus cek urang teh salatna alus wuduna teh urang teh alus urang teh ngaji Qur'anna alus urang teh alus ibadahna alus amanah cek urang cek batur mah masya Allah bating goreng komo cek Allah cantang tuh walakin yang uduru ila qulubikum wa a'malikum Allah ningal teh bukan melihat ayeuna wajahnya tetapi hatinya. Lamun urang masih kena urang make sorban make gamis tapi masih ada anyung kelit nguruskeun budak nguruskeun istri masih kena amek masya Allah masih ada hasud masih ada fitnah masih ada ayeuna mengomongin orang lain menggunjing mengadu dombakan orang lain maka cantang tuh ibadah urang diterima karena hati kita ini kotor. Betul betul hese rek besi hati komo lisan mah 7 hari anak kita lahir kata Rasul sok biakikotin sok akekahan lamun pamaget 2 lamun istri hiji ngan kade nu mencit na kudu kiai bisi cing bener masakna cing hade mandian heula domana cing kasep sabab rek sodakoh teh ulah mere sodakoh anu ayeuna kira-kira teu katuang. Jadi lamun erek mere sodako sing amis sing ngeunah masakna seepkeun nu ayeuna sodakohna nu ekahna mah ulah nuang da ngaranna ge si sodakohkeun
Ai di urang mah lamun kurban teh oko kurban tapi nyokot dua pingping. Aya nu kitu di dia. Mana jalan mana? Oko kurban tapi nyokot. Da cenah Pak Ustad menang eta oge. Ngan atuh ngaranna ge geus kurban. Ngayana we bikeun ka batur. Da ayeuna aya kurban jeung akikah teh eta teh hak batur. Keur zaman nu can manggi anu tara manggi kana daging. Ari ieu nu beunghar hayang dibere daging kurban. Jeung panglobana di. Oko beunghar panglobana atuh darah tinggi. Mantak nu loba duit mah sok loba panjang. Minang ka rumah sak. Eta teh akibat matak nu pedit mah sok tereh koid sia.